Dan kepandangu sarang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badan raskin hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Eulis Ani. Di dongeng para wargi karangan Koswara. Ayeuna teh nincak bagian ka 36. Nyaksian akurna deui antara Gan Abdul jeung Bu Ena ngadatangkeun perasaan sugema jeung Bunga Oge keur Aki Ahmad katut Pak RT. Nganini isih nu masih keneh cangcaya nu matak sanggeus mobil Gan Abdul kaya didinya. Geus jauh ningalkeun maranehanna nini isih pok nyarita ka Aki Ahmad. Aki, nah nya kitu nya enak teh babalik pikir. Kacembonya mah memang gitu. Geuning akur ayeuna masih gataya urut-urutna, urut pasnya. Da asalna nya kitu we parang-parang. Ada apa pasnya? Yeuh. Nah, nyinyina masih kene cang saya gitu. Aki Ahmad ngarerek kan ini isi. Ya kitu deui Pak RT ngerasa heran oge. Ku ayeuna kekecapan ini isi harita. Leres, nah ini masih kena cangcaya. Memang, jengnya nak, ini mah masih kena cangcaya. Kitu tajang RT. Sok sieun ukur pura-pura wungkul, ukurnya niwara. Bayana sikapnya nak kitu teh. Sanunya ho, ari hatena mah boa, manehna ceceubeun ka si Nyai. Oh, nah, sok sudon kitu segala rupa. Urang mah leuwih hade, sing alus sangka. Ula goreng sangka ini. Moga-moga weh. Ternyata anak-anaknya enak bisa aku rejeng iya jang adul. Oge diharap kenyen kani eis. Nyanyanya ahen. Malik asih malik dadah. Nutaya babani ngana. Gitu weh. Cegak iman. Oh nak ya Ahmad kalayan bijaksana naker. Dibarengan ku hatenu pinuku kajembaran. Leres nini urang duakeun we muga sing janten kanyataan. Direh Bu Ena nyaheun ka nini kaning eus. Balah rumah tangga dengan Abdul teh janten regreg, janten tenang nini. Pak RT geus sapamadegan jeung Aki Ahmad. Malah sarua ngaduakeunna keresangan nyanya aheun. Bu Ena teh teu eus an. Nini mah yeuh teu nyalahkeun kana pamadegan jeung pangharepan aki na katut jang RT saperti kitu. Ngan panon batin nini asa nyeung anu lain-lain. Bet ngarasa cangcaya heueuh. Bet boga sawangan dian teh eta. Kitu teh akina. Oh, nah nini isi. Ngebrehkeun ka hariwang jeung ka salempang nu taya babandinganna. Tetep sigana teh cangcaya kana sikapna Bu Ena. Nini isih pantes upama boga keneh karisi jeung karempan. Jeung anggapan kitu teh pedah ningetkeun. Akana kaayaan Bu Ena salila ieu. Apanan tohara ceceubeunana ka eus. Balah apana ka Gan Abdul oge sakitu ngawalinana. Ku pedah eulis ditungkulan dibarengan ang matuh didinya. Tapi Aki Ahmad masih keneh yakin yen manehna miharep jeung kanyataanana. Bu Ena nyaheun ka eulis, tur miharep bisa akura jeung rukun rumah tangga jeung Gan Abdul. Nini, nyajan kumaha bae oge keur urang, leuwih ngaharepkeun rumah tangga Nyi Ena jeung Gan Abdul bisa sauyunan. Bisa akur deui. Nya kitu deui ka eulis oge nya kitu moga-moga we. Leres nini lah urang saksian we kumaha geletuk batuna kecemur caina kumaha behna we kumaha engke dina seuseuhanna nini sanaos kitu memang ari kawaspadaan mekedah bae upami aya naon-naon urang teh tos tiasa ieu naon teh mecah geunana kan eta jang RT ini mah karunya teh kureng cakra nini
isih mengkolkin obrolan karena kayaan Den Caka. Awatos, awatos kumahan ini. Eta we, maka tingkunya nyamernya. Dinamican kami cinta kanyi elis. Nepi kabar penagering, bari jempar na, cenggerina oge. Kacida karunya na we, upama tiama. Neng elis tetep we, dina pamadeganana. Tetep alimena dipihukum kuden Caka maksa dini denya. Tah itu, yang RT, kitu pisan maksud dini oge. Memang minya, awatos kaden Caka. Upama neng elis kekeh nolak tiama. Umnya kitu apanan ari namina ge duriat. Namina ge kacinta apanan teu tiasa dipaksa-paksa. Ku kituna angin kumaha ceuk jenisna wae dina hal ieu manini. Urang mah teu tiasa majar kumaha nini. Oh, napa RT bangun anu basrahkeun sagemblengna ka Neng Eulis. Dina hal nolak atawa narima kana pangharepanana Den Caka. Atuh cenah Eulis rek narima pek damaranehna nurek nambah sagara rumah tangga. Ari Aki Ahmad nu tita tadi jempe bae ngabandungan kana obrolan antara mini isi jeung Pak RT harita milu nyarita. Memang jeung nyana. Naon rupa nu dikedalkeun ku jang RT teh? Dina hal ieu mah kumaha ceuk jenisna bae? Ajan kitu, ari pangharepan mah moga-moga we si neneng teh lilirnya jadi maliknya, malik bogoheun ka Den Caka. Ngarah Den Caka teh katutuluyan dina kaayaan gering parna. Oh, nya moga-moga we atuh ye. Urang duakeun we ti kaangangan. Oh, na Aki Ahmad mungkas obrolan. Bari saterusna pamitan ka Pak RT. Cenah rek mulang heula ka imah nyiknya kitu deui mimi isi. Sarua pamitan ka Pak RT atuh Pak RT nu tadina sarua rek balik heula ge jadi teu tulus. Da moalnya ari imah eulis mah pada ninggalkeun onaman. Da meureun melang tungtung ka Pak RT atmana kalayan dibarengan ku biiwi jeung ngajang oha nu kabeneran katara datang ka dina. Atuh nungguan we heula datang eulis. Para wargi anu mulia tuna carita nyaeta di tempat imahna eulis. Kacaturkeun kaayaan Den Caka. Nu harita keur gering parna salila sababara poe. Manehna apanan ukur ngagoler we bari teu bisa usik teu bisa mali. Sasat obah diobahkeun gerak digerakeun teu lain bobodohan. Malah apanan dina ngomongna geus saros-sosna teh. Tapi barang tetela datang bapana bari jeung dibarengan ku eulis. Ngadadak paromana jadi marah mai cahayaan. Ngadadak beungeut na marah mai malah harita ngagilerkeun panon. Kapalebah eulis anu diuk digireunana beulah kencang narendeng jeung sari. Katut dan uhdi sedengkeun ari nyaeta pamajikan agan uhdi aya beulah katuhuenana bari teu weleh jeung rami saksi mata indungna Den Caka. Harita oge para mitra indungna Den Caka nu katelah busari. Harita teh para mitra sadaya meni hari weus-weus. Harita teh atuh ibu sari sanes busari bareng para mitra. Bu Ani namina sike. Meni hari weus-weus harita teh para wargi sadaya gede-gede nama nganuhunkeun ka Eulis Ani. Atuh nohonan kana pamangkirna jan uni. Oh depok deui para mitra nganuhunkeun dibarengan pin ngaceurik sagala rupa. Nuhun neng ibu teh meni nganuhunkeun khususna ka neneng nu salah sumping. Muga-muga we atuh kaayaan pun anak teh tiasa jajang-jajang deui neneng. Mangga atuh geura tinggalian kadinya apanan geuning kitu pisan. Kaayaanana pun anak teh neneng. Ibu abdi mah anu sanes dokter sanes dukun jangan tetiasa ngalanongan kanu teu damang. Walon eulis para mitra bari rembes cimata manehna ge bet ngarasa watir ari ningali sacara langsung kana kaayaan Den Caka anu saperti harita. Memang leres
Tos gitu kaya nama neneng nanging ari reneng. Neneng na tosumping ke dia mahnya mugi-mugi we atu ngajanten kencukang lantaran. Pun anak teh damang neneng. Bargi apanan angin neneng nulis samat-samat kupun anak siang kalayan wengi teh. Kukitu na mugi ayah nama neneng biasa ngehibur, biasa ngebeberapa pun anak neneng. Naun rupi nu disengem ke nyaita ku ibuna memang taya lepat nasa kadiknya neneng. Kukitu na mangga nyangakan sagemleng na perkawis kayan pun anak neneng. Kok nagan uhdi desi ganu sagemleng na masrahkan kumana eliswe dimana rekahan dan sakra nuker ngelempreh baik. Elis ngareret panisari atu nyisari unge. Ka Elis kawas nunya tujuan kana maksud Elis. Anu keres satarusna sanajan kumaha nyisari milu ngarasa watir, ngarasa karunya ari ningali kana kayan den cakra saperti harita. Elis ngareng hapanya najan kumaha maneh nage ngarasa bingung. Bingung kudu kumaha atuh nu di pilampahna dina ngoning yang harapan dan cakra dan sanggis lilangah ulang tungtungan lengenan ragamang kana lengen dan cakra kebeneran dan cakra kerenetep seket najana panona barijeng celeye bangun anu jararau panidengan lalaunan Elis haritate kendalisa ngasohela para wargi anu mulia ngasohela ngasoh. Sadaya lalaunan Elis kendalisan pancatra ya abdikan Elis ngaja dongkap di tangan kancatra mugi akan singa ngadaman kan. Elis nuhun kerasa sumping nuhun akan bagja pas narita kitu repem sakideung berai di benta malah aneh nu tadi nate bisa cengkat ngadadak bisa najan bangun anu susah tapi narita tematak bunga keur sararera lantaran ayeuna den cakra bisa diuk atuh puguh we keur ibu ramana den cakra mah ngadatangkeun ka bunga nu taya papadang malah babarengan ngucapkeun hamdalah. Nyakitu deh nuliana ge nu sarua kumpul ngariung dirinya ngara bari jeng sarua nembrekin kabunga. Elis sabada akang inghalik Elis kalayan nguping soan dan Elis akang ayana ngadadak cager Elis nuhun nuhun akang bagja tur sugema dan cakra nyarita bari dumariga di barengan ku geter-geter hati mupinuh ku rasa rumasa ngerasa sugema bunga jengka gagas taya babandingan nuhun kan cakra abdike kan tenang ngeras bagja pisan ngeras bunga pisan ningali akang damang Elis gemilu atoh najan keur manehna ngerasa bingung dina nyang hareupan ka aya nu sateusna. Nuhun neneng nuhun nuhun kena kasih neneng kabela neneng apa ngatur ke nuhun bagu sakali deh nuhun nuhun bagu ibu gekan tenang ngaros bingahnya kalagli sebagian utaya pepadangan bagu itu nateh ratu para mitra indung ngacakra abhari jeng ngagalentoran ke Elis bakat tingku ngerasa nyaknya atau kenan nyaknya dinanganuhun kenani kena kabela Elis syariat nabi hengku menyanasib jengkayan dan cakra upama kaya Elis ibu kali apa kekenanganuhun ken ke abdi margi abdi maketiasa nanganaun ia ngapingin penutaran terus dipakdirkan kenal damang we bu. Elis tengah rasa para mitra ngelelewihi karena keagungan pangeran komo ia akan cagerna dan cakra lain kuubar menang manehna
paling dijian kumanehna tapi cagir peda bisa papangi dina sanggis lida paanggang tura katambahanku ngeremu halim puna sora eni. Para mitra anu mulia dina kaayan sararea ayat tabunga merasa atoh kulantaran den cakratos damang deui. Malahan tos jag-jag deui najan tacan bisa arinangtung. Jebul teh aya nu datang si horeng tegang Abdul sareng Bu Ena. Leulis anu teu burung ngagebeg mimitina mah ku datangna nu jadi bapa. Malah leuwih reuwas deui pedah dina datangna dibarengan ku Bu Ena. Nyata anu jadi inung tarena. Tapi ngadadak kareuwas jeung kapaura jadi leungit sabab katingali. Paroman Bu Ena bangun anu bageur. Malah si Janu atoheun tepung jeung Leulis. Eta we harita. Leulis meni digalentoran ku Bu Ena bari jeung hariweus-weus ngajak nyarita. Leulis, ya. Aya di dieu geuning, bagja bingna ibu teh bisa laksana jonghok jeung nyeung-nyeung-nyeung-nyeung-nyeung. Kumaha cageur anaking? Pangestu ibu. Lalaunan jeung ponok namalanana Leulis najan kitu. Tetap ngerasa atoh ngerasa lentong caritan hidungna mata kregel kana hate. Apa jeung ibu namanya teh kabumi heula Leulis. Dan kulantaran saur PRT sareng Aki Ahmad. Cenah Leulis aya di dieu nya terus we apa jeung ibu teh ka dieu. Ampura apa lila dilanca kalong anaki. Dan Abdul harita nyarita dipungkasku mentali hampura kanu jadi anak pedah lila ayah dilanca kalong. Sabias-bias apa nuhun apa atas mulih mah. Oh aden kumaha jamang anaki. Dan Abdul ngajak sasalaman kadeng cakra. Pak Kamesto apa ku ayana panglayan Leulis abdi janten sehat janten jag-jag apa pokna den cakra bari ngebrekin kabungah nutaya papadana kusabab maneh ngagis dilayan ku Leulis nuhun aitos damang mah tas gan Abdul jeung Bu Ena sasalaman kagan uhdi katut darwana atuh pribumi narima kalayan sarua bungah kuayana bisa ditepungkeun sareng sepuhna Leulis. Ayeuna mah tos kantenan damang apa deung cakra teh nyai. Kumaha apa mah urang mulang we atuh. Dan Abdul saterusna ngajak mulang ka Leulis. Nya atuh Leulis hayu urang mulang we ayeuna mah. Da katina ku ibu ge wirah deung cakra parantos damang deui geuning. Kalayan mata kreug-kreug we ka sadayana. Bu Ena geus sapamadegan jeung Jan Abdul. Ih, kehola ketang geuning. Mending di dieu heula we, siang keneh apanan. Dan Uhdi teu miharep upama Leulis bisa gagancangan mulang lantaran ngarasa sono keneh. Oge sanyana mah aya maksud lian nu leuwih penting. Saya nama Marulih nanti atuh tos we ulah wae Marulih saya kalulem atuh da. Lalega ieu sami ibu teh panasaran we ku ayana geuning tiasa ngalanohan pun anak. Hidungna cakra nyarek lisankan ulah wae ka ingkah ti dinya. Ngaso heula para wargi anu mulia, ngaso heula ngaso. Si jana mah ngandeng cakra para wargi nutup pipiluin ngomong teh najan kitu ari dina hatena mah para wargi sadaya galeco kurupa-rupa caritaeun nyata pangkana mamiharep Leulis teh terus we di dinya duka kumaha ningali rai ning Leulis teh keur deung cakra bet ngarasa seger jeung ngarasa aya bungah aya babandingan. Ibu kali apa kenangan abdi ari sono dama sono kene di dieu bakal nanya aku nangi
ayeuna mah pas waktosna kami langsung. Mugi-mugi sadayana ngaridian, hayang eulis bari ngaget jeung Abdul jeung ka Bu Ena. Bari para mitra nu dilewatna unggeuk lalaunan. Dibarengan sadayana eulis meuksa hayang mulang ayeuna keneh. Teu bisa ngahalang-halang deui. Ongkohan apana maksud nu utama geus rengse. Den cakra geus bisa cageur deui teu sakarakar. Satuluyna gan Uhdi jeung Bu Sari ngadeukeutan ka Den Cakra kalayan popna. Den. Geuning kitu cenah pamaksanaan eulis teh. Gireh eulis teh bari mulih ayeuna tos teu cenah dihalang-halang deui. Sanyana mah ibu ge beurat keneh nya. Malihan mah hoyong keneh sasarengan ngariung sareng eulis. Mun geuningan maksa wae bade mulih cing kumaha atuh pamangeuhina ka Den. Den Cakra neuteup ka eulis geuleuyeuh imut kalayan. Opna dumareuda dina sora harosos. Leres. Eulis. Balai mulih ayeuna. Saras kalang. Margi Kang Cakra ge tos damang ayeuna mah sanes. Eulis meulik tumanya bangun ngarasa penasaran. Den Cakra unggeuh karita teh para wargi. Memang leres. Tadi nama akan ge sano kene sarno utami nama teu acan tiasa nuhunkeun kana kabela neneng kekedah nuhunkeun sagala rupi Kang Cakra dan mutan teh abdi mah teu gaduh jasa naon-naon Kang Cakra nih teu kitu ban neneng teh tos madamangkeun ka akang. Ah, tidak malas gitu, Kang, itu mah. Terus dikersakin kumantena, weh. Nangin, Kang, hoyong mulang tarima ka neneng gitu, deh. Upami, neneng nampi. Sakali deui, teu kada aya maksa nganuhunkeun atanapi mulang tarima sagala, Kang. Cekap, ku mi ieu, weh. Syukur-syukur ayan ku ayana nikmat di mantena akang ayana tiasa cari tos cekat numutin emutan abdi jantan tekedasir emutan naon kang opna eulis estuning jembar nakara dina cumaritan Den Cakra ngahulang sakedeung geus kitu paneuteupna jadi kebat kaburuan kawas nu jararauh panindeungan bibirna embut-embutan si janurek ngomong. Dan lantaran ngerasa bingung nutung-tung nama tibang tiku nyam-kunyem weh no ayah sarerea ge ngerasa surti kada isi hatena Den Cakra yen Den Cakra hayangin ngedala kenaun rupa nu nyangkeruh bina kalbu anu ngancik bina hati dan kawasna baka tingku sieun melengkung bekas nyalahan nu antuk na Den Cakra kalah ngehuleng bangun anu jararauh paninginan. Lalaunan leungeun eulis anu kenca nyekel kana pigelang leungeun ka tubuh Den Cakra. Aya naon salarasna nu janten bahan emutan Kang Cakra teh Kang? Aya naon? Kakara Den Cakra ngareret ka eulis sabari pokna nyarita lalaunan. Bingung nyamemkeunana akang teh. Ini nah make bingung-bingung Kang. Eulis bangun anu ngarasa penasaran. Sok sieun matak jaheut kana banah neneng pami akang terus terang Kang Cakra saya mah terus terang we bari kitu bari kieu oge ngarah abdina janten terang sanes waktos we neneng moal ayeuna nya moal nya sawios atuh. Ayeuna mugi Kang Cakra ka sangawidian bere abdi bade wangsul. Eulis maksa rek mulang ayeuna. Sanaon sono kene. Sanaon sebetar kene sasarengan nanging ari kekeuh maksa mah nya mangga akan ngawidian ka neneng. Hatur nuhun Kang. Om hate eulis ngemplong oge. Lantaran tung-tung nama Den Cakra naik ditinggalkan. Meski itu mah eulis terus pamitan ka Busa ka Ibuna Cakra jeung ka Gan Uhdi
nya Ibu Ramana den Cakra teh burung ngidinan oge malah saterusna magaruh di mikeun duit 5 gepok etela atuh parasa pangaji 5 juta pokna teh itung-itungan nuhunkeun kana kabelana eulis pada geus bisa narek den Cakra nepi ka bisa cager deui tapi eulis nolak mungeunan panah najan nya ku duit mah butuh tapi kekeh embung narima malah pokna ge anggo bae kangge kaprewian den Cakra geus sabeulah para mitra duh duit 5 juta aduh alah mun kabeung ge di sabar we para mitra aduh nyaan geus sabeulah naso sadaya tungtungna duit diampihan deui harita teh ku ganuh di najan nya geus rido najan nya geus ikhlas tapi eulis apa nolak nya tungtungna mah dirawatan we ngan sanajan kitu bisi aya kaperluan nanaon mah cenah ka eulis cenah ulah rek asa-asa datang we ka dina eulis tibanti unggeut lalaunan bari maksakeun ibu 5 menit di harita eulis jeung sobatna kalayan bebarengan jeung Kang Abdul katutu Enda geus ningalkeun lembur burujul mulang deui ka Sudikla. Sanajan eulis jeung Ibu Ramana katut Nyisari geus heubeul ningalkeun eta tempat. Tapi keur den Cakra bet asa aya keneh di hareupeunana. Duka kumaha beungeut eulis mah para mitra. Hari teh mangalangkang we dina kongkolak matana sorot soca anu seukeut imut anu amanis teh teu weleh ngalangkang dina sawangan den Cakra satena geus lengket basket sigana mah moal bisa leupas deui moal bisa dipapalerkeun para wargi cek pamikir den Cakra iwati eulis si jiwa noja nu jadi buah hatena. Aya paribasa peuting kapi eling berang kapi cangcam teh lain bebodohan. Kunaon ngahuleng wae aduh Aden, dan uhdi kawas nunga kebah najan sanjana mah nyarita nalalaunan. Emot ka eulis sigana mah meureun si Deden teh apana? Atuh bapa merintah imun inungna den Cakra ngagonyak kanu jadi anak. Ibu, kali apa? Den Cakra dari yang ngomongna mari diukna ngadeukeutan ka indung bapana kumaha Deden aya naon anaking sok caritakeun aya naon aya kahayang mun aya kahayang kahayang naon duduaan para wargi panitipna nancem ka Den Cakra kupis rangka penyakit abdi akibat kalaleban kois ari jenisna tos muncul mah bet ngadadak sehat bu ge apa malihan aneh nut tadina kerasa taya tangan pengawasa ukur bisa ngaboler nangkarak menggang ari tos aya eulis mah geuning biasa sehat heran atasna sehat para mitra anu mulia atuh rupina dugi ka dieu bae heula serius nyamung anu judulna nyaeta eulis ani karangan koswara dina bagian ka 36 mangga atuh para mitra ieu dongeng ngagambarkeun kumaha teguhna para mitra sadaya kaimanan eulis ani dina nyangarepan hiji masalah itu para wargi sadaya. Kumaha itu tiasa digoyang atau napi hente? Bangga orang teraskan enging berwargi. Serius nyambung judulnya nyata eulis ani karangan koswara dina bagian K36. Insya Allah enging orang teraskan bagian K37. Sapunya repgat simpai paturai patepang geli. Wilujeng kantun baik mangga perlu.